Basarna Daerah atau BPBD Kabupaten Bandung Barat berdisakumna warga Anungan Jerg di Lelewek Rawan Tanu Uruk, Kawas Gunung Halu, Cipongkor Jeng Lembang, sangkan lewi iatna lebah nitenan musibah Tanu Uruk. Pangnak itu hawa anu tebisa di lelebah narajang Lelewek Bandung Jero sababaraha minggu katong pernake. Hawa ekstrem anu henteu bisa dilelebah ti saprak sababaraha minggu katong pernakeun ngarojong Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD meredih warga di Kabupaten Bandung Barat sangkan salawasna waspada utamana dilelebah anu rawan tanah uruk kawas Gunung Halu, Cililin, Cipongkor, jeung Lembang. Pihak BPBDG nyorang koordinasi beuh jeung masyarakat bo SKP dan kabaut sarta medalkeun surat edaran siaga bencana tepi ka bulan Mei nu bakal datang pikeun jinglar mucunghulna korban upama musibah narajang. Agus Rudianto, Kabid Pencegahan Kesiapsiagaan BPBD Kabupaten Bandung Barat ngebrehkeun, pihakna bakal mayang nyorang sosialisasi ka sakumna warga Kabupaten Bandung Barat anu nganjerek di lelewek rawan musibah alam sangkan leuwih iatna dume hawa ekstrem narajang sawatara minggu katong pernakeun. Iya, karena KBB ini kan wilayahnya wilayah memang demografi geografinya seperti itu, daerah perbukitan gitu. Tentu hampir semuanya jadi cukup rawan untuk bertalian dengan tanah longsor. Dan sebagai primadona bencana di KBB ya tanah longsor gitu, kejadian yang paling banyak itu, selain ada juga banjir bandang. Agus nembrakeun sajumlah hingga lelebak anu rawan tanah uruk di Kabupaten Bandung Barat, kawas Cipongkor, Gunung Halu, jeung Lembang, dumeh eta lelewek mangrupa pagunungan. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.